Sanajan riweuh jeung paciweuh nu mareli, tapi Mang Ujang Supratman jeung Ceu Ikah teu kepalang sabar jeung teu weleh. Gede hampura, malah poe kamari mah asa padedet pisan nepi ka ngadadak aya nomer antrian, mun teu salah ngitung jigana mah aya nepi ka 68 urang. Urang antayan bakat ku loba nu ngantri kungsi aya. Tos.